Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggapkeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in atba' tabi'ina al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus kekersana Kiai Rifki Anuti Bogor. Mudah-mudahan para kiai, para ustad dipanjangkeun umurna, anu lain kiai lain ustad mah paratur pemerintahanana, sipilna, militerna, mudah-mudahan ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus kepala desa Sukamantri, mudah-mudahan dibere nambah deui. Atuh asal nambah bae naon bae. Para kori, panitia, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat anu kusim kuring dimuliakeun. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Teu nyangka sim kuring bakal ngaos di dieu lantaran tadi ke bandara. Di bandara haju puyeng balik di bandara. Nu mantap puyeng orang di bandara mah loba setan. Anu susuna ngampleh aya. Anu teu make calana aya. Kula mah teu neuleungan Haji Pendi jeung Rusdi noelan bae. Asal aya nu bule noel, asal aya du bule noel. Ieu aing boga babaturan ku kieu-kieu teu sampurna. Haju aya di TRRC eta mah masyaallah, masyaallah, masyaallah. Tuh sarua jeung bulan ya Allah. Haju kulantaran puyeng sare, haju diudangkeun, kahayang ulah diudangkeun lah, geus udang-udang ke subuh. Nah barang datang ka dieu isi jelema kabeh tah lain, maksudna kan deket kuburan.
asana campur kajen kumaha ge sebab aya anu kadeleuna ieu pocong aya anu kadeleuna monyet aya anu kadele buaya ai buaya mah dibawa bae ku kula ieu tah ya Allah ya Rabb Masya Allah karim pajar jelema horeng buaya ieu nu hiji pajar jelema horeng orai ya Allah ya Rabb alhamdulillahi rabbil alamin dina malam ieu urang ta'ziman wa takriman ngamulyakeun ngagungkeun kana dilahirkeunna junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu Gusti nurunkeun Kangjeng teh rek ngajelemakeun jelema lantaran aya rupa jelema tapi lain jelema numantak ku kang ku Gusti Allah diturunkeun Kangjeng Nabi supaya jelema bener-bener jadi jelema sebab urang wau jeung Haji Masuri setengah jelema wau jeung Haji Patin saparapat jelema wau jeung Rusdi 1/10 jelema atuh kadeleuna bentuk jelema barang neuleuh duit kokorowot barang neuleuh cau pohara barang neuleuh awewe di SMS apa lain jelema tah mah lain jelema tah mah nu kos kitu Haji Masuri beak 2 mobil eta kan lain jelema tah mah lurah beak sabaraha meureun lurah mah geus teu kahitung orekoro sebenarnya mah nah ai polisi mah geus lain jelema jasa tah mah sagala abri tah mah jelemaan tah mah nah makana Kangjeng Nabi diturunkeun dek ngajelemakeun jelema nu encan jadi jelema kementak bu'istu li utammima makarimal akhlaq kuring diutus tujuanana jang nyampurnakeun kepribadian-pribadian manusia akhlak-akhlak manusia anu memang berkarakter orai berkarakter buaya berkarakter sapi berkarakter muning berkarakter nanti tuh emang aku bo cekna ya Allah ya Rabbi bener tadi ke bandara beak roti genep pan lain jelema teh mah tuh lain jelema anakku lagi cerik bae leungit roti eta jang anakku lah cerik ka mana orang ada dia atuh Masya Allah kari dongengna urang tuluykeun Kangjeng teh leuwih ti heula diangkat nabina batan Kangjeng Nabi Adam alaihi salam lantaran Kangjeng Nabi Adam hudang di sorga ternyata di luhur lawang geus aya merek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tahun kahiji kadua katilu kaopat tahun kalima Kangjeng Nabi keur meujeuhna aya di Nyi Siti Halimatus Sa'diyah lantaran Siti Halimatus Sa'diyah ningali Kangjeng Nabi dibaringkeun dua sosok manusia anu henteu dikenal tur beda ieu mah dibelek Kangjeng teh katingali sigarek dipencit Siti Halimatus Sa'diyah ngageter ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb
anak dek dikumahakeun ieu Muhammad dek dibunuh dipencit ketika Kangjeng selesai dibelah dadana Kangjeng Nabi beda sinarna Kangjeng Nabi beda formna tambah cahayaan tambah lucu tambah kaset budak umur 5 tahun bayangkeun kemudian wajahna barang mantes dibelek tambah cekas cahayaan pan urang deuleu Haji Pendi mah beuki kolot beuki burem beuki pika sebeleun lurus di sarua Haji Masuri mah setengah jelema tah mah nah ieu urang mah beuki kolot beuki ka dieu lain beuki bersinar Kanjeng mah nambah Masya Allah karim orenganan mantes dibersihan ditambahan ilmu hilim eta ti umur 5 tahun 5 tahun geus dibelek ku malaikat Jibril mantak urang ge boga anak umur 5 tahun coba belek ku urang aya nyaho coba aing lurutan Kanjeng Nabi belek habek terus atau Haji Masuri yang belek bae ku urang yuk bawakeun ragaji tapi tah mah nah iya Kanjeng Nabi gegeran ku Siti Halimatus Sadiah di Ais ditinggali deui di Ais dipandang cek Siti Halimah bahaya asana ieu mah urang anterkeun we umur 5 tahun teh dianterkeun ku Siti Halimatus Sadiah dibawa ka ibuna dipasrahkeun cek ibuna teh naha make jeung pasrahkeun teu sanggup lantaran ieu deuk aya nu ngabunuh teu apaleun padahal malaikat Jibril alaihi salam ngabersihan hate ieu teh hiji contoh jang anak urang umur 5 tahun geus mulaian ku urang bersihan hatena belikeun HP 2 ajak nonton TV ku urang ayo gerage mantak umur 6 tahun hese deuk sakola ge ngaji hese lantaran keur umur 4 tahun 5 tahunna ieu hate lain dibersihan tahan Kanjeng Nabi umur 2 tahun ramana pupus berarti lahir ke dunia terus tegaduh rama 5 tahun masih ngagaduhan ibu dina tahun kagenap ibuna berangkat ke Madinah dalam rangka silaturahim ka uwana ka bibina ka emang nu aya di Madinah gancang caritana sono di ditu balik di Madinah pas di kampung Abwa panas ibuna begitu panas terkendali maut di perjalanan di kampung Abwa bayangkeun ku urang seorang manusia afdalul makhluqat anu bakal ngembangkeun syariat sadunya ku Gusti Allah geus teu diberian bapa teu diberian ibu bapakna emak tinggal berita bae ka Mekah teh bahwa ibu Kanjeng Nabi teh pupus di perjalanan di kampung Abwa bae lama lamun balik di Madinah lewat Abwa bisa ziarah kuariman teh lantaran kuarima ditembus ditolkeun jadi Kanjeng Nabi alhasil lainna geus teu boga bapa geus teu boga emak disebut yatim Masya Allah kari yatim piatu mata Kanjeng Nabi sababaraha kali nyarita kaula hirup teh yatim memanta kaula diyatimkeun ku Gusti Allah besi tatagenan ka bapa memanta kaula diyatimkeun ku Gusti Allah besi tatagenan ka emak lumantak kula diyatimkeun ku Gusti Allah teh kula sampaikeun tatagenan ka indung jeung ka bapa bisi ayang ke masyarakat paingan Muhammad mah gagah lantaran atuh bapana saha didukung ku bapana dimaotkeun ku Gusti Allah
besi aya nu nyarita paingan Muhammad bahebat mana luar biasa dukungan anak dimaotkeun ku Gusti Allah nu mata Kangjeng Nabi difakirkeun ulah tatagenan kana harta besi aya jelema nu nyarita paingan Muhammad mah gagah hebat lantaran atuh hartana ditu bogana naonkeun Kangjeng Nabi hirup teu boga bapak teu boga emak teu boga harta tetapi mulia urang mah ku hari teu boga harta saeutik bae ge masyaallah karim geus kieu bae di yuk urang ka anu yuk mung kunaon mobil lain mah jore ceuk isin komaji masuri malam diajak geus kieu bae embung kunaon ke ayo sugih dikira sugih ngaji urang mah tatagenan teh kana harta bae tatagenan teh ka bapak tatagenan teh ka emak Kangjeng Nabi hirup istiqlal mata cik Kangjeng Nabi kaula yatim saha jelema anu mencintai yatim berarti mencintai kaula fakir jelema anu mencintai fakir berarti mencintai kaula ulah sieun ku ya kayatiman ulah sieun ku kafakiran hiji nu dideuleu Allah subhanahu wa ta'ala teger tapi Kangjeng Nabi mah teu eureun-eureun terus bae sodaqoh jadi Kangjeng Nabi mah lamun erek sare boga roti 2 Kangjeng Nabi moal daekeun sare lamun roti can dibikeun bikeun heula kaluar ka dinya geus beres dibikeun ka santrina tanu aya di sufah kara Kangjeng Nabi asup mun Kangjeng Nabi boga korma hiji moal sare Kangjeng Nabi mah mun korma masih kene di meja bikeun heula nurutan eta bae ge seseleh tah nurutan eta bae ge datang ka modar urang moal bisa tuh jakwari bae ge Haji Pendi ye geus tere paevannya nama ye lantaran huis ge geus lain di dieu berarti hadapun bujal ge geus huisan kan dia lain mikiran sodakohnya nama malah terus sering leungit berkat sering ai kula mah geus dicaritakeun teu kudu geus pokona mah teh mah asal aya nyana pasti leungit lain sodakoh nyokotan panti balik sama berarti ai Kangjeng Nabi mah karakterna mikeunan ai ieu mah karakterna nyokotan pan sabalik mah mah aya jelema resep jasa ka Kangjeng Nabi tapi teu boga naon karakterna tukang beca lain karakter kahirupan sapopena tukang beca ketika nyana nyaritakeun Kangjeng Nabi ku kabageranana nyaritakeun Kangjeng Nabi ku loyalna nyana ngarenung kieu bae cek nyana aing ge hayangan aing teu boga naon lah aing mendek sodaqoh ngabeca bae ngan asal poe Jumat jelema anu naik beca aing datang ka jam 11:30 moga teu kudu mayar sodaqohna eta bae nya komo nu ka masjid mah ngabeca nya bebeja jeung pamajikanana mana bahasa tukang beca mana ai bahasa Haji Pendi makan mama beda aja nama aya urang dan mama ayo bae ai masih ka mana deres masih mah atuh deres masih mah malam-malam teu semakin teu masih sia bae nya nah mana naon bapana ka tukang beca ye ieu mah kieu ye poe Jumat ieu mah ngabeca ulang harapkeun duitnya sebab urang kan teu sodaqoh teu boga duit ieu mah deuk sodaqoh tanaga bae ting kaluar datang ka 11:30 ka masjid nah ieu sahan ka masjid sarua teu kudu mayar heuh atuh masalah cenah keluar jara jam 8 asal poe Jumat asal poe Jumat geus pokona dek ka mana tah teu kudu mayar kanyana gratis datang kaheraneun anu naik beca ge asal dibayar
Jumat asal dek dibayar baik tukang sayur Jumat gratis atuh si umpama nungguan poe Jumat bae si umpama nungguan poe Jumat bae geus tadi lakukeun bunyana asal Jumat gratis asal Jumat gratis kabeneran aya nu teu nyaun bos masjid berangkat ke masjid dibayar ku cenah berapa mas gratis pak jangan sombong beca gratis bos yo bos enggak pak saya mah asal Jumat gratis pak pokoknya tenaga saya dari pagi sampai Jumat gratis buat sodakoh aja kamu ngebeca aja sombong berek kunyana tuh ambil 100.000 enggak pak bikin deh bo mun Haji Masuri atuh minta tambahnya nama atuh duit masjid ge kurus di bea bergaini nah eta kaget teh bos kaget cek bos teh coba ke Jumat hari coba ke yang Jumat hari di Cirian bener itu gratis Jumat hari naik deh ya beca masjid yana geus disiapkeun duit 500.000 coba cek yana gratis teh bener teh sampai masjid berapa pak gratis pak Jumat saya gratis yang bener kamu pokoknya saya mah siapa aja hari Jumat yang naik beca saya orang fakir orang miskin orang besar pejabat bos sekalipun gratis keluarkan menyana hitung di hari penyana 1 2 3 4 5 500.000 Haji Peni ge osok tak kitu tah percis Haji Peni sok kitu tah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kan 1 juta tah nu dicokot betung-tung hiji tah tolol jasa teh berat penipu goblok pinter nipu eta pernah menyarekan lik mere di Jakarta Jengkula ya tanpa ramain makan kieu bae ditunggunya na bener sih 2.000-an mah tapi kan nyunaheun ka duluna bener teh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 cak anu menta-menta gede oge ieu kan berarti 10 kali 2 seberapa ya cokot punya na hiji sat nih kieu bae teh tukang beramain galedeg sia haren-haren bae emangnya nama kos gitu berhenti leutik penipunya nama mandak dagangna tuh maju-maju tah barang dihitung mah asli mah bos 1 2 3 4 5 nih enggak pak saya mah asal hari Jumat gratis udah jangan gratis nih 500 pokoknya walaupun berapa pak jangan pun 500 5 juta nanti dulu saya udah tekad saya bulat asal hari Jumat gratis Masya Allah cak bos jelema nu kos kieu ye jelema nu kos kieu tas Jumat langsung nyana miheulaan nanya aya teh tukang beca di mana imahna ka salah satu jamaah nyana mah tuh di dieu ka ditu pengkolan asup tangke aya di dinya imahna langsung berangkat ke imahna diketrok lawang Assalamualaikum 3 kali keluar misalnya pamajikanana make mu kena kene Waalaikumsalam Betty ada apa pak ini rumahnya Pak Anu iya yang tukang becak betul ini siapa ini saya istrinya nyana cerik didinya Masya Allah neuleup salakina ngabecak poe Jumat gratis neuleup pamajikan anak make mau kena kene dibikin duitnya 500 nih saya tadi naik becak kemudian nggak mau dibayar bapak nah udah ini saya bayarnya sama ibu aja cek ibunya
dari pagi sampai Jumatan gratis. Suami saya mah Pak, walaupun bayar sama saya, enggak Pak, nanti suami saya ke surga, masa saya ke neraka. Ya Allah, eta bos kieu bae bos, aing teh loba duit, aing ngabutuhkeun duit, neangan duit, tetapi ieu kakarak bagi tukang beca model kos kieu, masya Allah. Coba sih, aslinya orang mana? Cilongok Pak. Dasar hasud jeung mah. Cilongok Pak. Ya Allah ya Rabbi, idinya nyana ngitlakeun cai mata. Ya Allah ya Rabbi, horenganan jelema geus kabitaeun jasa ka surga ditanya teh ieu nu mantak ieu kumaha? Nu mantak ieu cinta jasa ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi walaupun fakir tapi sedekahna terus baik. Kangjeng Nabi walaupun miskin tapi sedekah terus baik. Naon bae anu bisa disedekahkeun ku Kangjeng Nabi selalu disedekahkeun. Kaula nuturkeun Kangjeng Nabi, salaki kula nuturkeun Kangjeng Nabi, lantaran eueuh jang sedekahna hanya tanaga-tanagana, maka kula jeung salaki musyawarah poe Jumat ngagratiskeun beca. Ya Allah ya Rabbi, cak nu sugih teh pohara amat. Ieu mah jelema lain lalagan di luar kapasitas biasa, cintana menggebu ka Kangjeng Nabi. Akhirna balik nu sugih teh ngarenung bebeja ka pamajikanana, "Neng, Bapak manggil tukang beca jeung pamajikanana seperti tadi caritakeun gitu. Yuk urang ngamimitian sedekah yuk. Urang cintakeun ka Kangjeng Nabi, masa nu susah bisa sedekah urang henteu. Urang lamun nyaritakeun batur ngabangun masjid jaboga pantes, batur ngabangun majelis boga puluhan juta geja pantes, batur nyantun yatim piatu jaboga pantes. Ieu tukang beca jeung pamajikanana. Bapak can nyorang ngecelakeun cai mata saumur hirup, tetapi kamari bapak ningali pamajikan tukang beca salakina ngagratiskeun tanaga, barang datang ka imahna pamajikanna maksi keneh make mau kena dibere duit ku bapak 500.000 cek nyana moal pa Jumat mah. Ya Allah ya Rabbi, bapak tercengang ningali karakter model kos gitu. Yuk urang mulaian yuk, ayo Pak tuh cek nyana cintakeun urang ka Kangjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi, disorot ku sinar Kangjeng Nabi, kasorot. Ieu urang lamun lain aya sinar Kangjeng Nabi, jang moal daek hidup di dieu. Atuh moal daek hidup di dieu. Ieu teh aya nur Kangjeng Nabian di kolbu urang. Aya nur ilahian di hate urang. Nu mantak daek hidup di dieu teh aya cahaya Allah, aya cahaya Kangjeng Nabian di dieu di kolbu urang. Ngan kadang-kadang katutupan ku balak genep. Iya doang tadi di bandara, boh, eta Haji Pendi gigian we. Naon tuh atuh we teu kaharti ku kula horenganan urang Amerika susuna gede. Eta Masya Allah karim. Kula ge lamun teu mau sorban mah meureun didelekeun ngan sorban make sorban api-api bae ieu. Ngan rada di itu teh jauh gede. Ya Allah, eta bener teh urang Amerika luwis dia teh mah. Luis disusul ke orang Pakistan lah Luis barang turun di Cina teh Cina kasisian Haji Rusdi nya nangis ge bareng kotok nya tuh mulus jasa ceknya berarti jarang jahun beureun normalnya. Geus kasimpulan nama eta nu sugih pasini jeung pamajikanana Kak geus kieu bae lah tuh eta tukang beca teh urang mana? Haju urang ka Mekahkeun. Coba urang tanya. Ji, bener oge. Ih pamajikanana ji nurut teh. Ih beneran kan? Boga pamajikan teh mun kos tukang beca tadi kan kebeneran akur dah. Ieu nu sugih ge boga pamajikan geunaheun tak kadangina. Pan aya jelema. Iya, Neng, urang boga duit 10 juta ka masjid kan 9 juta yuk. Nanaonan. Eling atuh salaki dicarekan eling 9 juta urang 1 juta nanaonan anu cager ge gering heula. Eta mah
Masya Allah ayat tengahmu neng kurang boga di 10 juta 9 juta ke masjid kan yuk kabeh sama gue kan yang hulu-hulu sia amboh itu orang pondok KTP-nya Masya Allah. Nah akhirnya anu sugih teh ya geus sababaraha bulan datanglah ka tukang beca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Pak? Ieu mah dek nanya bae daek tante ka Mekah. Macem-macem. Ente mah dek nanya daek tante ka Mekah. Atuh dek ditawaran ka Mekah masa anu teu daek. Aju maksud bapak naon? Bapak hendak ngamekahkeun ieu bapak jeung emakna jeung pamajikan. Sok kitu bapak mah. Oh kitu. Ya bunga-bunga tapi maksudna kaget. Beneran ieu mah cek panjanganna beneran. Jatuh akhirnya dikamekahkeun mah masyaallah berarti kula bakal kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ku cintana ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi dibawa berarti kula bakal kapanggih jeung Kangjeng Nabi bahagia amat guys karena KTP na langsung didaftarkan alhasil nyana diberangkatkan ke Mekah kuno sugih nah iya berkat cinta ka Kangjeng Nabi yang celing di hati teh resep jasa ka Kangjeng Nabi kemudian nyana berangkat sodakona ku cinta ka Kangjeng Nabi ujung-ujungnya coba ge eta mah kos inget ka dongeng kieu aya jelema jore jasa beungeut na lalaki ye asal nanya awewe ngambalieun asal nanya awe ngabalieun nyana ge ngaca ieu beungeut aing beungeut perang ieu mah ceukna geus nyana terus bae asal nanya bae si komo tuh budak sakola mah ditanya ti jauh kene geus kieu malengos. Nah, si Mbak ge ditanya si Mbak tetep bungut. Keur mah jore Yuni teh kotok. Tem jore jasa tamata. Ayeuna nyana meangan pelet ka kiai-kiai ka dukun-dukun teu manjur. Teu nyambut geus teu manjur bae. Minta pelet ka kiai Rifki tah. Il qala Yusuf li abihi ya batini endahan kiaina nu laku. Kan teu balik. Nyana mantu. Agus kamana-mana Gus jangan pelet laku we nya geus frustasi geus kieu we. Ya Allah ya Rabbi. Tapi maha kawasa Allah. Lah kuari mah oper bae lah cekeuna. Dek ka kiai moal ka dukun moal ka ahli hikmat dek ka kiai nu bener. Jaman teh pelet kaji pending geus. Boro-boro aing nya ge teu laku. Aja. Ayeuna ka kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon kula umur geus aya meureun 35 mah. Oh bagus maksudna ya kana hayang kawin atuh lain geura kawin hayangan lalaki makan pembeli eueuh jam meuli lagi ayo boga duit ona lah tuh urang sajajarkeun we jeung nu kieu kiai unggal nanya awewe embung ka budak sakola embungeun ka si Mbak embungeun ka karyawati embungeun ka santri ge embungeun kunaon geus datang ka Haji Ulum ge arembungeun ka Aju ieu mah deuk masrakeun sagala-galana we ka kiai atuh sugan ka ahli hikmat geus kula ieu pelet tata tulisan pelet tuh timimiti walya talatof datang ka Ilqala Yusuf pental kabeh cek eta mah nu ngaran-ngaran minyak di ahli hikmat makena ge teh jurundani eta geus lain kitu teh disilang Masya Allah timimiti minyak seunit datang ke minyak PPO datang ke minyak kelapa tetap kemanjur Haji Masuri pagaweana kos kitu teh puding tah bae keur ngora kikian mah nya tah Haji Puding jago pelet kos kitu tapi tetap berlaku
nah ieu mendek masarakeun ka kieu cintakeun ka Kangjeng Nabi cak Yai cintakeun ka Kangjeng Nabi engke batur lain neuleuh beungeut maneh lain neuleuh awak maneh tapi aya sinar Kangjeng Nabi ya Masya Allah cinta cara cintana cintakeun hate baca sholawat tah sholawat nu mana Kiai tapi teu meunang direkam ieu mah sholawat ieu mah anjur jasa ieu mah teu meunang direkam paehan HP-na paehan nya dibacana moal make ieu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ana ta'ala wa qasdana kul antu salatu sulaiman siman ya atuh itu mah pelet bahkan sama lain ke awewe jam pedagang eta serius ngancak abah almarhum hiji teu meunang ditulis teu meunang direkam dibaca ditalar sakali dua kali tilu kali masalah lamun talar datang ka tilu kali bake lamun teu katalar ulah ngan teu meunang direkam teu meunang Allahumma shalli ala Muhammadin ana talil wujud aku dari kurban tu surat tu terima kasih mohon anta bihajati hajati nah ya akhirnya aku jana diwirid aku jana dengan cinta ka Kangjeng Nabi Masya Allah dibere sabaraha kiai teu ngawirina lamun bisa saumur maneh mimitina dipoe lahir misalnya umurna 35 macana ulah loba-loba 35 ngan poe lahirna poe naon misalnya umurnya geus 27 macana ulah loba-loba 27 ngan ti poe lahir atuh kecil dah kos gitu dibaca kuyana terus bae Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin anat alaihi wujuh khasyatan lukum antu sholli wa tusallim ala sayyidina Muhammad karekam tapi teu meunang diwirid tah sia teu meunang awas eta tah kudu satalar-talarna bahaya tah mah nah diwirid ku jana terus we diwirid asal penting diwirid sesuai jeung umur asal penting diwirid sesuai jeung umur terus be tambah cinta ka Kangjeng Nabi dicintakeun ka Kangjeng Nabi cinta ka Kangjeng Nabi Masya Allah teu lila prosesna cuman 3 bulan eta awewe loba nu nanyakeun loba nu nanyakeun aya teh si cenah si Udin kok kasep amat ayeuna kasep amat cenah keur ieu mah joget sia joget bahasa Vietnam eta kasep amat unggal jelema nyebutkeun kasep bahkan aya eta mah jelema aya kasep tapi pantes cek cenah teh pan beda tah pantes cek nya nyurup teh nyurup pan jelema teh aya nu nyurup pantes sampaian lah kok saji pendi aya kan nya mah awakna sampaian topo ge disampai-sampaikeun kesimpulan adalah alhamdulillah lo bandar sepen ya akhirnya naon gitu nggak ngalamar kawe jadi tak eta sholawat modalnya cinta ka Kangjeng Nabi atuh iya kiai lain ku sebab bisa ngaji na cinta ka Kangjeng Nabi coba jelema anu bisa ngaji tapi teu mangpaat elmuna kurang cinta ka Kangjeng Nabi loba jelema anu hebat elmuna tapi teu cinta ka Kangjeng Nabi naonan tah aya jelema lah ilmuna teu sabaraha tapi cintana ka Kangjeng Nabi pohara luhung moal jelema diangkat jadi wali lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi moal aya jelema diangkat jadi solihin lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi moal aya jelema bisa ibadah ka Gusti Allah lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi modal cinta ka Kangjeng Nabi diangkat jadi wali modal cinta ka Kangjeng Nabi diangkat jadi solihin modal cinta ka Kangjeng Nabi diangkat jadi ahli ibadah modal cinta ka Kangjeng Nabi maju usahana cinta ka Kangjeng Nabi anu joget laku modalnya cinta ikan karasep ya kadele namanya karasep kurang cinta ka Kangjeng Nabi ieu kasep cak ieu mah ieu kasep dibandingkeun jeung di soler mah ja
atuh sakieu mah kaset. Tapi kurang cinta ka Kangjeng Nabi ya kos kieu ya mantap betah aja tadi Cilongok cenah ngaji kunaon datang ka ngendong-ngendong ai di imah dicarekan bae da cenah kurang cinta ka Kangjeng Nabi cintakeun geura ka Kangjeng Nabi. Nah iyalah tadi jelema susah cinta ka Kangjeng Nabi bisa ka Mekah jalan mati mana bae ieu jelema jore cinta ka Kangjeng Nabi oh laku bahkan awewe ribut perebutkeun nyana ribut kaget sih kurang udah ribut bang eta perebut anu jore tadi horenganan lain jore na aya sinar Kangjeng Nabi ya Masya Allah kan nah ila Kangjeng Nabi teh lahir ke alam dunia geus teu boga bapak 5 tahun ibuna maot 6 tahun ibuna maot 7 tahun Kangjeng Nabi lantaran ibuna teu aya diurus ku Abdul Muthalib akina setahun kemudian maut dilangsungkan pengurusan Abi Thalib Masya Allah karim mamang teruslah sampai umur 9 tahun sampai umur 10 tahun Kangjeng Nabi ilu perang umur 10 tahun Kangjeng Nabi geus milu perang Harabul Fujar ngaranna antara kelompok jeung kelompok Kangjeng Nabi di barisan depan Muhammad maneh kunaon ieu milu perang kula mah lain perang naon deuk ngadamekeun lantaran kelompok ieu jeung kelompok ieu masih kene aya darah tetapi ieu ku gara-gara masalah saeutik kula tampil di hareup maksudna supaya ulah terjadi peperangan leutik kene 10 tahun geus bisa ngadamekeun antara kelompok urang mah urang leutik kene geus banci kelompok gara-gara main gundu lain budak anu ribut kolot jeung kolot main gundu doang Masya Allah di pondok keur ieu gede jasa huru hara urusan lalayangan anak haji peni nyana ribut pan eta mah tolol bin goblok sabah tuh urusan poleca gundu lang layangan kunaon jadi bapa nu ribut Masya Allah karim. Nah Kangjeng Nabi 10 tahun ngadameikeun kelompok ya Allah ya Rabb kugus ya Allah geus diciptakeun seperti eta umur 11 tahun Kangjeng Nabi geus katingali tampil setelah perang mulai aya tanda-tanda kedewasaan leuwih ti batur ya Allah di mana leuwih ti baturna ketika batur kana klub ketika batur kabar ketika batur nyanyi-nyanyi Kangjeng Nabi cuma senyum-senyum. Pernah Kangjeng Nabi diajak ku babaturanana yuk kurang nyanyi-nyanyi di situ Kangjeng Nabi milu lantaran Kangjeng Nabi kan manusia biasa suarana Kangjeng Nabi bagus kemudian penampilan Kangjeng Nabi luar biasa dek diorbitkan Kangjeng Nabi milu setelah di perjalanan Kangjeng Nabi kapanasan ku Gusti Allah dibere tunduh teu kuat Kangjeng Nabi akhirnya babaturanana diteruskan tidak ada terus kayak kula menyusul baik Kangjeng Nabi calik di batu dengan tuduhan luar biasa rep sare diamankan ku Kangjeng Nabi ku Gusti Allah di tengah-tengah terik matahari dibutuhkan ku babaturanana lantaran Kangjeng Nabi suarana bagus penampilanana hebat ketingali kedewasaanana tapi diamankan ku Gusti Allah di tengah-tengah terik matahari di batu Kangjeng Nabi sare coba eta Allah maha kawasa ngamankeun Kangjeng Nabi lain di kamar ngamankeun Kangjeng Nabi lain di bawah pohon tapi di luhur batu mata kekare di pengamanan Gusti Allah mah ulah aneh lamun urang nyaritakeun Islam di Indonesia hebat teu aneh di Malaysia hebat teu aneh di Saudi Arabia teu aneh tapi justru di Amerika tumbuh wari Islam ieu kan satu keanehan ulah aneh lamun urang kuari di Saudi Arabia kukula geus dibahas sabaraha minggu ka tukang bahwa Saudi Arabia bakal dirubah tina Wahabi menjadi Sunni 200 pangeran tangkap 6 pangeran tembak Salman lantaran dirubah dengan bahasa korupsi tetapi lain eta aya penelitian ti Raja Salman setelah ke Indonesia hikmah kunjungan ke Indonesia lain sembarangan
panjang kukulabun diceritakan tentang kunjungan ke Indonesia dan kunjungan-kunjungan ke negara lain sehingga merubah negara tina Wahabi dek jadikan Sunni. Kuari di Mekah aya maulidan, matak lamun di Indonesia aya anu ngabidahkeun aya anu ngawahabikeun. Ieu katinggalan di Mekah ge kuari Sunni, di Madinah tadi kamari muludan. Masya Allah biasa ya Nabi salam kaji pening geus kieu bae urang ka ditu naon berkat dah gede meureun tidak ka berkat bae cenah mah. Masya Allah dasar orek koros geus bae cinta main kuluhum bae. Tahun 12 umur 12 tahun Kangjeng Nabi katingali luar biasa. Di antara keistimewaan Kangjeng Nabi katingali ku masyarakat sebab Kangjeng Nabi kan ngangon embe ditalingakeun ku kabehan kumaha eta embe ku Kangjeng Nabi dipangitikan ke berangkat ketika aya anu leuleus embe ku Kangjeng Nabi diais lamun aya embe anu pinclang ku Kangjeng Nabi diais. Masya Allah kari hiji nabi nu teu ngangon embe, hiji nabi seluruh nabi kabeh ngangon embe. Mantap kula ge alhamdulillah ngangon embe kula. Bahkan jeung kebo tambah Kangjeng Nabi mun teu Kangjeng Nabi ge kugul. Dina bab ngangon nama hampir katince kebo kula sabareba heula. Masya Allah. Nah, ieu lah Kangjeng Nabi. Kabehan ningali keistimewaan Kangjeng Nabi dina cara-cara ngatur-ngatur embe luar biasa. Umur 13 Kangjeng Nabi lahirlah Sayyidina Umar bin Khattab. Umur tahun kedua lahir Abu Bakar Siddiq. Tahun 13 lahirlah Sayyidina Umar. Berarti tafawutna umur Kangjeng tafawutna beda. Bedana umur Kangjeng jeung Sayyidina Umar anu bakal jadi jawara. Sayyidina Umar anu bakal jadi pelopor. Sayyidina Umar anu Kangjeng Nabi ngadua ya Allah ya Rabb kuatkeun Islam ya Allah kudua jelema nyanggakeun ka Gusti hiji Umar bin Khattab atawa Abu Lahab Abu Jahal. Dua Kangjeng Nabi ngadoa ya Allah ya Rabb dua jawara di Mekah hiji Umar bin Khattab nomor kedua Abu Jahal nyanggakeun ka Gusti supaya agama teger nuhunkeun salah sahiji di antara dua kuatkeun Islam ku Umar bin Khattab atau Abu Jahal nyanggakeun ka Gusti. Ditarima doa Kangjeng Nabi Umar lah nu dipilih ku Gusti Allah. Dua jawara mentak lamun aya jawara geus asup ka majelis taklim wahara geus kajer kumaha ge ujianana beak eta tihang majelis beak ujianna dileg-legan ujianna tah ieu lah umur 13 tahun Kangjeng Nabi lahirlah Sayyidina Umar bin Khattab. Umur 14 tahun lahirlah Muawiyah bin Sufyan. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi Kangjeng Nabi kuari kakarak umur seberapa tahun? 14 tahun. Nah, raramena ti 15 tadi itu bakal naik. Nah iyalah ieu kakarak lahir kan ieu ge disingkat-singkat supaya urang hafal be tahun kahiji, tahun kedua, tahun katilu, tahun kaopat sampai ke tahun 15. Ieu kuari ingat muludan nu kabari poho. Naon kare nu kamari? Tah ya jadi supaya ingat kuari umur Kangjeng Nabi sabaraha tahun? 15 tahun. Nah ini orang muludan di mana deh ya mantas ya lembur jadi 16 sampai 30 tahun iyalah 35 wah mulai Kangjeng Nabi katingali gagahna perkasana jeung hebatna tanggung jam 12 atuh emangnya semenyan mah juri meureun. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah saitik supaya mantap wari datang ke umur 15 tahun ingat tinggal dilanjut kurang 16 naon terjadi 17 naon terjadi sampaikan ka diangkat jadi nabi sampaikan ka terus berjuang sampai umur terakhir wafat 63 tahun kurang sabaraha kali muludan deui karena jadi berarti kuduna sabaraha tahunan eta hayang jadi ka 65 63 gitulah para jamaahnya setik kacinta Kangjeng Nabi
sodaqoh tanamkan di jero hati. Kedua, Kanjeng Nabi itu pernah sedih prihatin dengan fakir, dengan miskin, dengan yatim piatu. Kanjeng Nabi tegar anu luar biasa. Dicukupkan sakieu, mudah-mudahan orang kabehan dijadikan umat Kanjeng Nabi Muhammad. Pamarentahan orang mudah-mudahan ditangtaingan ku Gusti Allah. TNI, polisi mudah-mudahan diberi kejujuran. Para kiai, para ustadz santri mudah-mudahan diberi ketegeran. Pengusaha, petani kabeh mudah-mudahan diberi lancar. Alhasil orang kabehan aya di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Kangjeng Nabi urang sesuai jeung ayatna, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten jenazah budaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.